dicorek-corek acan Pak Not oge apakah mengikuti nu ayeuna gitu. Oh naina Pak nu apa heula we gitu. Kan apa kejar lunas, ayeuna geus datang di rumah. Nya makana kudu dirinci bang. Hari waris mah tong waktu ditentukeun ayeuna ge mana geus can mayar. Tahun eta harga mah. Kaburu we maot. Hak waris mana geus maot. Nya eta tah. Untuk mah ngomong curu. Eta mah apakah kieu? Apakah maka Abi kasih pertanyaan apakah ini mau di harga mau di apakah mau di satu Kieu Kang. ieu ke Basa masihan Kakang Enisa ieu teh sabaraha persen deui. nya Pami teh mah Kang Edi teh surat 48. Katakanlah 48 teh di angka 50%. Berarti 50% nyanak harga nu itu ayeuna 50% nyanak harga nu ieu bener kitu. Kumaha pami kitu? Adil gitu mah. Kan? Adil. Tah gitu. nuturkeun. Jadi ditinggal persentase atuh. Adil gitu mah. Harita teh min nanti 42 juta sabaraha persen. Berarti sakitu persen pangaos anu dipayung tah sekian persenna nyanak nu ieu nya. Itu Kang kumaha tah? Saya. Tah eta margi upami ayeuna digebiahkeun janten sesana pun akang ngagibet. Sadaya gibeg deui ngajelengakeun. Ngajeletit. Ngajelengakeun jiga marawanan. Ya Kang. Leres teh. Tak kumaha sepakatna. Jadi entong ningali angka ayeuna mah. Margi 42 juta ayeuna sareng 42 juta kapari pan benten. Benten pisan. Benten pisan. Ka ayeuna mah diprosentasekeun. Ieu rek duit anu biru nya ya minta dicairkeun duit anu dimaksud naonan. Tah janten kitu Kang. Jadi akang gaduh patokan. Persentase harita teh pami teh mah 50% ya. 50% harita atas kacumpongan. Kantor 50%, ku margi 50% teu acan ka artosan. Jadi nyanak standar harga nu ayeuna. Oh, udah cari ketenagaannya wajib Jadi begini memang betul itu belum lunas. Tapi memang ada kasbon berjalan kan. Nah, eta mah kartu we di ieu. Kasbon berjalan. Jadi nya upami ninggal kan ninggal secara real di lapangan itu memang jadi naralak gitu, hari berganti hari. Memang di sisi lain harga tanah naik, di sisi lain dia kasbonnya naik gitu. Itu. Ya berarti enak mentos kumargi kasbon terus berjalan, tak nganggo pangaos ieu mah insyaallah. sampai diberat ieu. Ari panjang teh itu teh kasbon teh coba berboga kita sampingannya pemanfaatan lahan. Dari kantos dibere ceri ngontrak sekali gitu mang dibere teh. Adi itu nama lapur dibere deui. Bisa kontrak stimulus gitu tah. Ya batas. Teh Mulut kontrak seberapa tahun bisa akan dipakai seberapa tahun. Ari harga mani kuat lembang nanti gitu. Jadi kasbon gede suka tina kontrakanana ya ka. Nah, berarti itu kan adil upami nganggo pangaos persentase. Persentase. Harita persentase teh ka Kang misalnya atas 50%. Berarti 50%-na mengikuti harga standar. Di etakeun we sareng ieu na. Ih wayahna ih da eta mah dongeng kudu kitu ih. Oh, Ya abi mah gedengan. Kan mah anjing gua dibayar. Asal Covid-nya hilangkeun heula teh. Covid-nya cenderon pencelikeun heula. Tak kitu mah Kang. Saya gitu. Nya da bongana atuh da. Ngan memang aya anu kasbon aktif, anu kasbon pasif gitu kan. Kasbon aktif kalau ini, kasbon pasif teh mimin. Dan teh mimin mah kasbona dari kontrakan mah teh aktif teh pasif kan. Sama sekali we nol.
Ya tak ada apa Ustaz teh abdi apa itu ke usaha teh nya mana butuh teh dengan gitu we cukup teh boga ieu keur bulan sabulan Jigana kira kontrakanana Langsung ketuk paluron gitu kan loba tawar. Aya ieu mah aya kemungkinan teh ikat teh kan kagungan hutang ka sesak gantung teh pengambilan barang sekitar di atas 100 juta ya. Bukan beda aya rumah teh. 165 Tuh. Aya tina rumah. Rumah mana? Tina rumah sunungan. Jadi aya terus rasa manehanana teh kasbon ka dieu mayar di engke-engke dan teu mayar tepi ka ayeuna teh mungkin punya catatan waris belum beres. Tapi dah Teika tidak berpikiran ke situ. Ayo teh pernah ngobrol. Tapi duka ku abi mah soalna lain. Ge. abi ieu kan ieu mah urusan Cenah bisnis. panguruskeun cenah warisan barudak warisan mah. Aya istri waris eta saperdalapanna aya sumur. Aya ti Kang Hasan. Tidak Hasan tuh ika mah saperdalapan ke Denman barudak. Lain bi panguruskeun warisan lamun kabaeunan anu ti apa nya eta ge manehna geus gini anu ti apa panguruskeun warisanana nu aya mah. Da eta mah teu apal. Tuh. Nyakeun teh coba teh. Insyaallah teh ku abi upami tos aya di hubungan keluarga mah. Ari abi Berarti aya arepan keneh mun itu teh. Aya arepan keneh. Soalnya Ustaz teu acan tuntas pembahasannya gitu. Da barusannya abdi ngalangkung ka ditu betul. Kondisi material TIK teh teu karunya Menuju kebangkrutan. barang teu aya, Utang gede. barang teu aya kan. Masih kena mending nya disebatkeun cocol mah. Ieu mah teu aya. Oh, itu kudu di Eta teh akibatnya Ustaz kapungkur makan Toko besi makanan. unggul mah aya. Bisnis itu ku haji teh kan diperhatikan tadi mah dalam satu manajemen. Nah, gitu. Ayeuna Ayeuna misa. Anjana kan nikah sareng ieu, duka kumaha ceritanya jadi mana teh mengundurkan diri jadi nggak mau terlalu di hari kita teh mengawasi teh ulah sampai bila aya salah jalan atau kumaha. Dari dulu teh barang segala macam tuh sama kita dipenuhi begini nah asa beuki ka adi kita komunikasi jadi lepe komunikasi teh jadi hilang. Jadinya kapurnya duka kunaon Ini yang ngaruh kami sok amanat wae di panguruskeun anu harta barudak cenah. nya makana abi teh hayang menghadirkeun ka Iqbal si Iqbal di dieu teh biar lebih tahu nih permasalahan di dieu teh. Dan mah hayang menghadirkeun ka dieu. sok ulang ngabuntut bangkong di eta teh. Nya. Uhi tah jeung eta kronik. Ya sadayana we eta dibahas mengenai nu tadi aset Bapak sadayana termasuk sesak gantung gitu. Jadi nya puguh lamun rek dibahas sesak gantung. Kan Bandung sesak gantung bahas gimana ujungnya. Emang lamun ngebahas di lemur. Lamun sesak gantung abi apa 522 meter. Ya unggul. 522 meter. Kan mudah itu mah. Sadayana kan harus dibahas. Hargana kan udah muncul. Ya, ini kan pamit aya eta teh ini gitu. Kan udah ada ini 4,5. Oh iya. Ai Kang Hasan atau sadayana di kitu. Nu ti dieu. Anu ti sasakan Di Mahaji Hungkul. Bagian Mahaji. Di pasihanana anu nominalna ti Bapak. ti Bapak. Di waktu abdi ge waktu Bapak Nu ti hiji koma hiji teh. Mohon hiji koma 3 sebenarnya mah jeung keluarga mah. Waktu Bapak ngantunkeun, ieu mah abdi intinya waktu Bapak ngantunkeun buka harga semua itu 1,1. Betul, 1,1 Ininya. terkecuali Tidinya aya kenaikan harga ieu teh gitu. ya mah can ulah bedakeun we can ka ditu mah. Jadi ka ditu mah nu ka nu tiluan mah hiji koma hiji. Yang anu ieu mah grup Kan berhubung can dibayar teh Pak Ustaz jadi kan naik Ti Mahaji mah can atuh bedakeun lah hargana ulah disarwakeun di jeung gitu. Nya tosna. Ke ari Kakang Hasan atos ku harga nu eta. Tangannya teh acan cek abdi oge. Tarik kasbon we Kira kasbon, seberapa kasbonna? Janten lambatna ge ku Pak Haji teh anu dibagi anu setengah neuti nu Mah Haji. Berarti Kasbona teh waktu kasbona teh terbagi dua tan.
kasbonnya teh terbagi dua. 50 sekali. 50 juta secara bersamaan. 50 juta. Gitu. Jadi kasbon anu 50 juta anu beresan. Aya anu nya ka dieu perotelan anu Kang Hasan mah baranganna jeung nu itu, barangan jeung nu wetan 50 juta. Kadua nah untuk DP tanah. Anu ayeuna dicalikan sakeun abdi nu nguruskeun abdi mau DP-an. Sabaraha? 50. Jadi 100. Jadi 100. Berarti 1,3. Lebih upami hitungan kitu bae ieu mah. Mun juga mah hiji mah atos terpenuhi. Nya atos terpenuhi. Lebih. Atos terpenuhi. Lebih. Bahkan Lebih lebih 20-an. Nya 80 langkungnya. Itu lebih 20-an. Tapi lo hiji koma tilu mah tak acan. Da ade waktu sarita transaksina dina hiji koma hiji. Gitu. Jadi Kang Hasan milu Pak hilir Waktu sarita teh da cek abdi ge emutan abdi mah atas dibayar gitu Pak Haji. buka harga hiji pas begitu bapak maot buka harga tanah gantung khususna nu ku abdi di Cepeng hiji koma hiji sawe nu periogi artos gitu kan waktu sarita. Nya kitu we atos. Jadi ayeuna mah berarti nu Kang Hasan mah panginten anu ti ditu, nu ti lemur nu tak acan. Tah, panginten kitu. anu di lemur mah masih kene aya. Gitu. Bumi. Ya, misalkan kamu Atos jaminan tanah. emang mau diguat dengan Tanah. urusan Atos. warisan, Atas. otomatis kan sakut pautnya sareng samatan abdi. Mohon. Di lemur mah misalkan anu Jadi nu tanah. di lemur we ka barudakeun budak. Kan ada catatan ulang nonton di Roni. Aya, aya. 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 Akan Kita bisa habis kan. Aya, Kang, aya. Sama tanah. bisa disalin dari Iya, iya. fotokopi kan. Nya. Roni kabeh. Anu di lemur. Nah, memang ku abdi direncanakeun ayeuna mah ngobrol terbuka heula secara garis besar. Besok langkahnya secara hitungan padat dan secara kesimpulannya Nya. jadi biasa sekalian gitu. Kan gambaran terus aya bos kieu. Harga terus jelas teh ieu. Awat tuh soge pausa teh Anu capek. anu Bapak dengan harga yang 4,5. Cara mau ke bungsa jam bisa. Dia lu lihat. Ini mau maju. Anu saudara anu apa tuh saudara? 4,5. Apa mah ya sama lain? Mak. Ini anu mak. 1,3 jangan apa. Apa 1,3, anu ieu 4,5. Baru 1,3 we kali di tan rumus eta. Ya. Persentase Ya, Pak. Tinggal enak, mah. Ieu leheung lega mun aya sisa tinu mahaji mengesok geus diteuleum, geus diteuleum. Tinu apa maduka. Dino apa kan ini mah beri istri teu mah. Namun dino mah Nya gitu. Ya, bisa jadi. nonton bae urang boga di sini itu mah kanang kapinis meureunnan rumah. Boga keneh eta mah jang Ya, jang bisa teh jadi. tajong-tajong geuneun mah. Ya urang mah. Gem, tenang aya keneh. Cek Bapak Ya, keneh yang moal penting sehat. matarap yang penting mataratina seperti itu Kang, urang ikhlas ieuna. Anu penting mah Bapak geus nami hapekeun. Hari Imar dihargakeun sabaraha? Mana? Juragan tadi lembur. Lain tanah nama dakan geus anu Mana? ke eta nu dicicingan. Kalau salome direhab. Oh, nu eta. Heeh. Pan teh 35,5 teh. Eta mah Bagikeun. Bagi Eta kang nu anu apa rumah baheula nu pasieun. Murah. Wah, eta mah. Biar 200-an teh kurang Hah? biar 200 juta. Ya, Oh, bener ayeuna dah. we Pak sekitar. Anu aku Haji Roni abi terang teh sekitar kana 800. Oh, ieu mah ningali rupa ningali eta we. Ayeuna anu anu dibangun. ayeuna nu ngabangun. Ieu mah anu samana Anu baheula Kang abi mah apalna anu kerja kan ku abi di ieu mah. Ieu lamun harga eta rumah sabaraha dijitak pajusan miliar setengah. Oh, nu eta. Anu mah anu ayeuna. Oh. Kan dibangun lagi ku abdi teh. Nya kan judulna ge kan kitu. Lain masalahnya dibangun aku abdi, apa ini mah dibagi jang kiluan teh ya rumah teh. 35,5 mah eta mah hak akang. Jadi kieu kan. Jadi begini kan ku abdi tadi terus dijelaskeun. Masalah rumah
ku abdi di penta eta tong diganggu. Masalah sesak gantung nu ku abdi terus diberesan sok dibikeun ka keluarga kitu tah. Itu Gitu. Eta teh acan keluar teh akan teh. Atos tadi teh. atas tadi. Mucan can keluar. Atos tadi. Hah? Atos. Ngan bisa wae ke posisi. Dari Lain lamun geus sasak gantung kumaha? Sasak gantung mah. Sasak Proses disamakeun ka keluarga. Dibikeun ka uhi. Hasil sesak gantung konteks sesak gantung ku abdi geus di sejarahna geus diberesan mah sok lah abdi mah geus bae dikembalikeun ka keluarga eta mah. Eta mah dibalikeun ka keluarga. Kan lamun keluarga teh kan termasuk haji meureun. nya geus dibikeun ka keluarga eta mah dibagikeun khusus ke ahli waris. Ngan lamun rumah nu ku abdi didamelkeun di Sunawenang eta tong dibagikeun eta mah hak abdi kitu. Itu Pak Ustaz. Tapi tanah nama Kecuali tanah anu Kan 35. aya, terus setengah nama kan kecuali geus. tanah gitu. Setengah Kan ada bisi nu ku setengah abdi rumah. Nya eta. dibangun mah. Tah, ieu eta Oh. nu disebut teh teh ieu. Mohon. Ieu pan aya ye catat tanahna aya. Iya, kan Tanah ada setengah rumah, 35,5 ada kan. kaliungan. Ari eta mah bangunan mah atos. Mohon. Bangunan mah tong disikudik da. Anu Hasil akang teh jerih payah itik kurih abdi. Jadi tanah nu 35,5 teh dibagi tilunya. Gitu. Bagian tilu urang maksudna. bagian 5 dibagi 5. laras bagi 5. Janten dibagi 5, akang 14, panginten teteh 7. Gitu. 7 tumak 14. Iya. Itu. Tak gitu panginten kan. Nah, Jelas ya, jelas. Kantun. Ada deui Kantun panginten. Sakadung teh kumaha? Sasak gantung. Mun wae da aja ngomong. Jadi sasak gantung teh kan abdi teh lamun ditinggali tinu perjuangan mah ieu yang beresan sasak gantung yang ada bal bumi Iya. keur keluarga teh gitu. Yang geus ulah ai ngabebaskeun sasak gantung masuk ulah tong disikudik deui abdi sok weh bikeun ka keluarga. Ya. Da abdi ge hasil tidinya ge beunang aya usaha nu lain. Eta teh Pak Itu Ustaz. usaha nu lain. Tah ngan ieu bumi anu Iya. ku abdi hasil jerih payah abdi nya Disikudik. Kita ngobrolkeun masalah bumi mah geus beres. mohon kan kitu pertaruhan si eteh. Iya, sing ngajar sing malepah terang teh lamun nyaritakeun sasak gantung. Apa ngaya kewajiban anu eta cenah geuningan utang non? Utang perusahaan. Ieu mah konteksna secara Tanah, Kang. perjuangan Iya. abdi. Janten akan berarti kan tanah mah anggar panginten anu 35 mah aya Mohon abdi teu nyinggung masalah tanah nanti bangunan. Bumi. bangunan yang berdiri Bangunan mah tos tama dan nu bangunan yang berdiri di tanah warisan Iya, tanah sampai warisan. lepat paham tah Laras. harus ulang-ulang. Mohon. Janten tah ieu teh aya hak Kang Uli 7 14 aya Kang hak Kang Edi 14 aya hak Temi Iya. 7 tos eta Deal, eta berarti kalau senelah. tos rengse kan di lembur mah Anu kerse. nah Iya. ieu panginten ieu Ah. tah memawi ayeuna kesepakatan bade prosentase panginten da katawisna mah adilna mah ku persentase Persentase atau tadi teh terus. janten persentase teh upami diprosentasekeun dibayar ka teh min sareng ka Kang ini teh tos sabaraha persen. Mohon. Eta mah bade berjalan bade kumaha wae oge sakitu persen. Ta kantun we nu sesa persentasena mengikuti pangos we nya. Atas segitu. Ini gatos. Kartos. Tapi tadi Ustaz itu kamu lagi Jadi tina sasak gantung teh uhi teh masih kene aya kewajiban. Naon wae kewajiban uhi ka ieu? Abi mah anu kewajiban abi mah ieu. Hah? Kawaris ka ieu. Kakak Ahli Endi, waris. Kakak Ahli Endi, Nah, beren Romi bagus Ari urusan jeung mama beda deui cerita. Oh, gitu. Janten. Urusan abi jeung Roni. janten ieu Usaha mah. Urusan mah. Urusan usaha Kang Edi jeung Mimin teu dibawa gitu kan. Oh. Salah mana tuh? Mudah Janten. janten Eta sertifikat yang dibikeun ka uhi.
Simbol. Eta. Iya kudu simbol Bener, itu ya? Pak Haji. Wah ya, iya Bang Gede ini sebagai penyambung Buka lidah. heula sertifikat bisnis sono itu Iya, ningali. penyambung lidah Pak Soekarno ya. Buka heula dia. Kamera, Kamera. dipotongkan ya. Tak iya ya, kabarudak ya rancak nanaon wah TV warna nu mejakeun ya. Geus beres. Iya sertifikat Satgas. Si Uwi menang hadiah janji. Aya Im. 2 ka di aya 2. Aya 2 sprik. Ya kayak 2 kenehnya. Mas, Masih 2. Tah, gitu. Jadi sertifikat. Tuh. Udah iya serahkeun heula. Sertifikat atas nama Daroni. mana? belakang paling belakang. Belakang. Kan di Roya kan. Di Berbalik nama. kan atas nama bapak supaya henteu abring-abringan teh gabang. Atas nama ya. Oh, Pak abdi teh abringkeun gampang eta teh. Mana Rod? Ini aja. Ya, terungkap. Ayo mata tidak bis. Sekolah teh. Sekolah teh ya. Mana ya? Edit. Istilah tadi dengan sertifikat atau dah. Jadi eta. Tinggal heula. Atas namakan Tadi Lima Roya. Tadi Roya teh kembali deui ke atas nama kepemilikan. Ini mah. Oh di Roya mah tuh atas kembali Iya. dari atas nama. Atas di Roya teh Can. Atau Tuh Mun kembali atas di Roya nama mah kembali sana. deui ke pemilik. Karoni berarti kepemiliknya teh di bank di Roya Karoni. Enggak sih maron. Bisa di Roya, bisa di Caproni. lain ngaran abdi mana? Iya. Ari Roya mah teu taya tengah nama ieu, Ji. Untuk naon da Roya mah atas namana di depan ieu. Baca susah. Hak milik Iya kan ieu. naon dah. Tanah milik Medami Jaya. mana? Iya. Dicoret Oh memori. terus ke Ah. bank negara lari ke dia. Jual beli. Kalau dia lagi. Saya ngaroya dah. Saya dalam menjalani tanggal ya benar 2008. Kan ada jelas-jelasnya. ini kami dalam menjalani Jadi balik nama KUHI, namun Terus beres sih. ini nah di Royana 14 Oktober 2019 ini kamera bikin bukan Edi ke UHI, ya Ki terima. Menang tuh Ada, ada. kawin. Yo kewakilan di keluarga yo. jadi Pada itu. Itu. Hei, mau karek nyerahkan sertifikat. Berdiri atuh ya ke sadayana tuh. Jadi sadayana nyerahkeun ka abdi. Cok bang, dak tuh biar. Oh, di Nah, ceklan. Dah sertifikat. Opatan. Kudu ceklan bikin ka ieu. Bismillahirrahmanirrahim. Kalau Cibata deh yang geus perpisahan 1, gitu. 2, 3, 2. Ya. Ustaz, saksi Ustaz. Oh, saksi. Ada koyong apa Ustaz? Ah, so. 1, 2, satu lagi. Satu lagi, dua fokus. Yuk, sip. Ya, salaman. Bisa. Mana sampai sertifikatnya engko sama tanya masih utuh. pengamanan Tambah barita yang penting. Karek. Iya. hiji deui Iya. Naon tah? KR, KR. Sami. Kos Kami, ka abdi. eta mah ti Pak Roni. Mun diserahkeun ka ieu. Ya, Han. buka heula Semangat maneh teh ayeuna mah bulan-bulan deui ya. buka Eta dipoto-foto.
mobil Buka heula bener, buka heula atuh dengan nge. Kalau Mana ikan mana? Aduh, iya mah kada gitu ya. Ala ora. dari mana? Ya mun teu selakasan jadi Buatnya. Tuh, gitu. Umpama teh bosan apung-apungan deui. Lamun tos lunas duit milik Egit. Bakal di BKR, Masya Allah. Gitu. Oh, baik tak. alhamdulillah. Lamun itu teh gitu. Paling Pak Ustaz jadi saksi. So, Pokoknya mah ayeuna mah teu subuh mah dilaporkeun ka hari bener. Awas gitu ya. Siapa itu? Pak Ustaz jadi saksi ya. Lain kita kudu aya dina ka Bapak Mitoha teh supaya rada Ya. anu sawah anu lebak teh dibikeun. Modal. Mana tuh? Kan cenah asam anu ka sertifikat cenah arek dibere modal ku Bapak. Betul tadi. Tanya. Kan kudu katinggal sertifikat ke aduh Oh, siap. Nah, itu atuh ingat. Ya. Wah, deui. Ini buntang. Katinggalin cenah teh buntang cenah romin. Dia tuh, dia. Iya Pak. Wah, iya mah di dieu anu tadi mah. Nya saksi dia mengetahui. Weh, oh saksi Han, mah. bukan kok saksi di pemerintahan. Han di Han. Sok. Iya, berat. Pertanggungjawaban ka Helmi ya. Lancar ya, Ubin. Cekal yuk wajib. Ron. Yo, 1 ada lihatnya 1 2 3 Seuri atuh. ya. Ah. 1 2 3 Oke. Alhamdulillah. Salaman. Sok. Sing maju. Suruh bubunan. Wah, Batur boy, menang wisuda. ayeuna mah kudu direretan ka BKR teh. Lain. Kalau ora. Kudu moal ani mah kampera euy. Iya, masuk. Ustaz kan enak ngaji tah. Iya. Soalnya geus. Ada caket atuh di BKR ka Rorompo. Lamun ku dongeng mah Ustaz. Dengan iya atuh da bujur na beurah. Nah, Jadi ya, oh iya. jadi diceritakeun mah Ah, kan dua. Kumaha? kan Hmm. demi perjuangan Sesak Gantung dan BKR teh tandorana teh tanah dan rumah teh Hani Nu Sang gua Ranca batu. Cili. Gua batu. Jadi supaya keluarga besar regreg ya udahlah mah terus weh harta aset anu kanggo ieu mah hak ahli waris mah cabut we. Cabut dibayar heula sapertian kemarin teh hampir kurang lebih 4,5 bayar heula kodi kanggo ngabebaskeun ieu sareng itu teh gitu. Sebagian deui kan dacan ka tebus nya Buah Batu sareng Ranca Cili. Ya kan. Mudah-mudahan. Justru ieu teh pan islahun bainan nas. Jadi ieu urang kanggo kamaslahatan keluarga. Ayeuna meureun kantun beban Kang Roni urang doakeun ya mudah-mudahan sing beres-roes. Silaturahmi sing raket. Upami ayeuna nu ieu teu diberesan kantoran buki dieu teh pan kasanes kalah ka buki beres. Tak mudah-mudahan ku kieu pan ayeuna urang bandera jadi namihan atuh panginten naon kitu kulawarga makin deket teras atuh yang mudah-mudahan ku beresna satahap teh beban akang oke langkung ringan. Da upami abdi teu ngaos lari mah ieu teh dan sertifikat teh moal aya di bumi. Sareng moal beres. Mana beres lah. Abdi yakin Ayo, kalau Pak Abdi kabeh aja. kusut. Hari teh kan abi nu ti payun di Lariba ngajak-ajak ieu cing atuh dana boga hutang dari dinya. Loba hutangna gede teuing. Can siap Kang cenah. Si Kang Toto, kumaha sertifikat Sesak Gantung teh? Masih elak-elakan kene di Kang Roni. Sing ulin cenah kali riba abdi cenah Kang nanti sekretarisna benar. Bendahara. Benar. Baingan. Mohon ta abdi bade naroskeun ka Pak Ustad. Kinten-kinten bade ngetangna aya waktu istirahat bade enjing wae teh nepi kumaha. Teu laku mang asok. Untuk
secara perhitungan begitu. Secara hitungan teknisnya hitungan ya Ti Kang adapun Uhi realnya eta mah Kang Uhi we sareng ieu mereka. Secara pembagiannya tadi itu Dan pembagian udah terang Persentasenya. ini. Wah, Udah ada ini. kan eta hitungan persentase. Persentase mah akan maksudnya persentase anu Akan serikat ieu mah ieu we Kang Uhi tah. nya anu 1,3 dengan anu tip 4,5. Ya karena kalau diketahui nya tinggal dietang berapa ini kan udah ada hitung-hitungan anak. nya cik sok di Yang mana supados Pak kan Ustad, kieu aya Pak hubunganna Ustad. teh. Soalnya ada di diri lagi nih. Nya maksudna teh kieu. Pada dirilkeun ayeuna kitu. Oh, iya, hiji maksudna teh komati. kieu kan aya hubunganna teh. Mereka butuh duit, mereka boneka abdi gitu. Kamu gitu. Nah, jadi kakak kalau nih Oh, betul jadi- kakak Uhi. Ya dah kan kokocoran di dia. Tapi nak keur terpuruk teh Ustaz. Ustad tadi mereka spon teh eta rumah ari ieu ana rumah teh geus kalau mau curug tinggal ngan ukur tanahna unggul 35 bata. Bae disukuri sada kali kena ge ka 6 juta. Ini 2 lantai. Eta mah beda deui ge eta Oh, mah. beda deui. Si Dede lamun ngamuk eta mah. Ari si Dede can ngamuk mah. Jadi Batur Pak, itu harus dibihibah yang mah kapinis. atuh eta mah kan tinu 14. Iya we. Oh iya Bang. 14, iya 14 pan. Iya 14, iya 14. Itu 7. Iya mah dibere deui. 7 tuh mah. Tinggal di BN mah haji maka jeung diberesan anu di lemur ya 14 Anu jadi 17. 14. Naon? Nya. Akang mah 30 bata tambah 2 lantai. Nah eta mah hibah beda henteu iya. Lain namanya dijual karoni maksudnya. Oh, eta mah beda Dijual. deui. Dijual. Kamu rek dijual karoni ya mah. Eta mah tanah hungkul. Nah. Ka mah bangunan hungkul bener. Bangunan. Naon? Plus Iya. tanah balas bangunan. Bangunan. Plus bangunan jeung tanah ngan. Heeh, dan Hareup nama lain. parah kita karoni bebas gitu. Ngan katukangna manehna aya kekurangan di Cikeus. Ari kakang Uhi mah berarti data mah pan aya patali sareng ieu. Anu melengkung, anu aya malong lemet, kan Kang Edi. Mending Anu kene- hareupeun ka mending bisnis kene- sanes. Dibereskan sadayana Sadayana, termasuk anu iya. rencana nu tadi apakah sapagodos henteu Persentase. pada di blokade teh Nah, gitu. Enggak sama godos, Ron. Anu oh Ustaz, kami sapagodos anu di eta we itu itu Persentase. 1,3. Walilan gitu, Bang. 1,5. oh jadi Iya. sapados Eta we ahli Iya. waris ada ditarik kesimpulan aya hasil bagian akan sabaraha Iya. bagian temimin sabaraha meh kaspon ge puguh jelas Iya, gitu kan gitu. Ngarang-ngarang. Sampai atuh prosentase persentase. Sok eta heula nya sakat tunggal Ron, persentase. sakantung heula cenah Kang. Jadi Kang Uhi teh persentase kanggo teknik harita per sabaraha persen. 1,1 paling tentang sabaraha persen. Antu nu 4,5 sabaraha persen. 7,3. Pak Ustaz jeung koma 3. 1,3. 1,3. Ustaz. Oh, 1,3 teh. Iya 4,5. Nuh. Rasa Kang Mau anu 1,3 bagian teh mimin sabaraha terus nambah sabaraha. tak itu. Bakal dipotong teh. Hah? Bakal dipotong. Ya, iya. Iya pinjaman uang terus diamok. Jadi kontrak we. Sesana dari 4,5. So, Kontrak. 1,3 teh berarti dibagi ahli waris sama Ustaz. Goneng ge daya kebijakan deui. 2 hiji. Sanes pan atos 5-nya. sanes anu 1,1 mah pan Tah hiji kamari teh Pak Ustaz dibagi Mohon. aja. pan iya. 8 Berarti dibagi 5 Ustaz bener. sasi bagi 5. Oh 13. Oh 13. Oh. Pan Atos Hiji koma hiji bagi 13. nya, sok. mohon. Kalkulator kan Teu 13 Pak Ustaz ada atos kawetan. Mohon harusnya pan ayo hukum mah kanggo pameget teh Oh, 80. jatuhna Oh, Ini akan dibagi eta heula dibagi. Upami ninggalkan Hasan 100. 100 Dibagi 13. Jadi 100. Berarti 100 juta. Semua. Anu nya rata-rata 100 juta. 100 juta. 100 juta. Istri mah panitan 50. Nah, gitu. Tak gitu. Istri 50 itu 50 juta.
Teras pamagat 100. 100 sadayana. Terus dan itu kan No. 4,5 dibagi 13 teh. 1,3 dibagi 13. Ya 1,3 dibagi 13 teh berarti 100 juta. untuk laki-laki. Bukan 100 juta. Kalau untuk laki, Oh, laki kan 2 kali. Cobi 13 teh dibagi 1,3 dibagi 13. Mohon 100. 100. Kan atuh hiji koma hiji kan itu mamang geus dieu. Sanes. Berarti pangikeun kanggo Dibagi mah Anu di dibagi datangna ieu, Pak kanggo Kanggo urang, we. kanggo urang Oh, hukum. boleh. berarti dibagi pangikeun 13, Pak Ustaz. 1,3 Bagi dibagi 5. Dibagi 11. pameget opat salapan. Kade Salapan. anu mah haji teh Pak Ustaz, anu mah haji. Nya tanggung Oh, haji. rumah haji teh acan di sana. 1,3 Pak Ustaz. 1,3 Cana nu kelas bap- 1/8. Itu nu bapak meureun. Ini lah apa Itu yang bapak. tadi Tanah 1/8 1,8 emas sabaraha? Tulis. So, cobi 1,3 juta di cara 1/8 nama 1/8 bagi we ku salapan kurang salapan. 1 miliar 300. Cara ku emas Dibagi 8 kan? Ya dibagi 8 162 Nah. 500 ribu. Nah, eta bisa 1,3 di kirangan eta 1,3. 1,3 rukun biasa lah Pak Ustaz Oh. 100. si Mak Haji kabagian seberapa? 160 juta 162 seberapa? 162 juta Cuman 500. 162 juta 500 ribu. Nah, Iya, eta sakit ya. dikurangi Wonten eta. kan ari anu 1,3 teh sadaya ahli waris termasuk Iya, anu di ditu. Kan itu mah pengawas atos kan itu. Hiji kumaha hiji? hiji kumaha hiji. Tos eta mah beres. Atos beres. Ayeuna mah dibuka harga teh 1,3. Iya. 1,3 teh panginten Dibagi buat dikirangan dulu ku Mahaji 1/8. 1/8. Iya. Kawan Mahaji teh 162 juta 500. Sekurangan. Ayeuna 1,3 dikurangi 1 ieu. miliar 137 500. Nah, 1,1375. 375. 1 miliar 1 miliar 137 500. Maka bagian kepada 162 mah. Nah. 1 miliar 137 500 ribu rupiah. Ya, Tadi bagi salapan. nah, ieu dibagi salapan. 62 juta mah kan. Dibagi salapan Dibagi salapan. 126 Nah, 120 6 genep juta. 388. 126 388. Nah, itu mama masak itu Egin. Tah. Mama mah 120 genap, 388 ti apa? Wah, 5 kali kan 2 jeung Tah, gitu. eta mah Ari Kang ini kabagian sabaraha? Kang ini kali Kali dua. dua. kali 2. Kang ini kali 2 Kali 2 252. kali 252. Nah, gitu. Dari rumah ke sini ya. Ican. Kang Uhi ke sama nih. Sama. Anu Anu haji sama. 132 nu mama bakal 4 di kanu kayak warisan di mah. Oh iya. Tah mono bapak mah tadi potong di 1/8 kan? Gitu. Ente kan. Bahasan sabaraha bahasan? Nu mah. Anu mah kesah ada kesumun mah pamajikan. Ayo Kang Hasan sabaraha ti apa? 200 Timah. 50 sekian. Timah. Sanes Ti bapak. Bapak kali 2 eta. Akang oge ka karek 48 dicokot eta aya di bagian gede. 252. Oh, dari harga 1,3 M. 1,3. Itu boga gede nyokot taruh di emat di apa. Kang Hasan nampina sama 200 sekian. Tak iya mah Kang Hasan mah teu kabagian.
Oh, itu Nah, pakai nama Hasan. Tinu mah haji ya. Oh, terus. Ya kan seperti apa? Bagi tilunya Pak Haji. Tak iya mah mau dibagi ku Nah, eta dibagi deui nyusernya. bagi 5. Bagi lima. Bagi 5. Eh. 7. 7. Genep oh hitungan ti bapak terus beres. Ayeuna Beres. Taina Ditambah deui tinu mak. Opat miliar setengah ditambah eta. Sanes. Geus we eta Oh, eta hiji genep 2.500 dibagi 500 dibagi deui berapa Ustaz? Oh iya dibagi 5. Kan itu Kang Hasan mah. nya Kang Hasan dibagi 7 iya. Bagi 7. bagi Iya, 7 bagi 7. Mung ieu teh nya 7 sanes ieu teh pangaos nu itu. 1,3 nya anu 1,3 teu pangaos nu ayeuna. Iya, 7,3 kita dibagi 7 satnya Dibagi 7. Jadi dari emak harga 1,3 M. Ya. Ya. nah eta teh ji sadayana terkecuali Kang Hasan ditambah eta mah dibagi Oh, rata ya lah, Pak usahanya Haji. Iya dibagi 7. Pak Haji. dibagi 7 Pak Haji bade naroskeun eta teh mah teh dapat bagian ya subun. Mah teh dapat bagian 1,8. 168. Meuranan pangosna ngikutkan 4,5. Normal kitu. Mari kita jadi bagikeun Pak. Soalnya teh dibagikeun. Iya. oh berarti teu kedah dietang deui eta mah Tekada. Oke kan itu lupa. da geus include kanu 4,5 Dan eta mah bana Berarti emak. dari emak mah hargana 4 Nyendak anu ayeuna pan teh dibagi. Tak aja anu mah haji mah 4,5 lebatna ngitung persentasenya kumaha? henteu teu ngitung persentase Teu acan pisan. Kan tak acan maut atau mah diberi Enggak, sumur. maksudnya iya harganya jadi dari harga tadi 4,5 hak mah gitu maksudnya. Iya gitu. Ieu teh 1/8 162 kali juta. 4,5 M. ya Mun upami dikembalikan 162.500.000 teh ieu pangaos anu 1,3. Laras. Ari nu ieu terus dibagikeun teh acan. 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 Hatosna ieu bade ngiring ka nu mana? Terus kan ngirim anu 4,5. Da teu acan pisan acan. kan mah tacan pupus kan hari Oh. Empat selata include termasuk sama itu kan. Jadi kita ieu mah mutlak persentasenya teh 100%. Ngitungnya kumaha realna? Ieu teh kita kieu 4,5 ditambah 4,5 ditambah eta tah. Ieu teh 4,5 kali 1/8. 4,5 kali 1/8. Geus. Ini berapa? Sat? Jadi kieu tan 4,5 M kali 1/8. Ini berapa? 500 genep 2 Berapa? 500 genep 2 Bagi ku 7. 532 juta. Bagi ku 7. 500 genep 4,5 2 juta bagi 7 lah. 500 Terus tambahin Berarti juga. berapa? Sanes. Kan 132 juta. Jadi ieu mah jadi dihapus. Oh, dihapus. 132 juta. Pan ieu mah 500.000. pangaos 1,1 teh 1/3. Tah ieu mah 4,5. Leres. 45 kali 1/8 sebenarnya kan? 500 sebenarnya. 562 500 ribu Bagi 7. 7 teh saha wae? Akang, Kang Uhi, Kang Endi, Teh Min. Dua teh ron dua hiji. Tah eta 80 jutaan tuh. 35 Kang ini kabagan sabaraha? Kang Endi 100 kali 2 Kang ini mah tambah 160 sana 160. iya Kang ini 160 ti Mah Haji. Kang ini tambah 160 juta Ra? Kang ini tambah 160 Mamahal siapa? anu mama mah aku 80 namanya Oh, dapat. 80 tami 100 nya 120 genap 120 bener. Di 200 juta lah. Berarti Iya, 160-an. amun eta mas nah anu urang mah 160-an laki-laki Rek protes kana bukan. Alhamdulillah. tah terus tah anu eta anu ti eta anu ti bagian bapak Iya, atasnya kan ti bapak, ya terus ti bapak. ti bagian tim haji Oh, di mana kan atos? Oh, 80 jutaan. Nyata anu kali. Anu 1/8. 1/8. Can eta mah. Caca anu ieu mah Anu mana? nya anu sabelahna deui 45 na anu bagian war eta nana. kan pangaos dibagi 2 anu mah haji mah jadi 4,5 pangaosna Mohon. Ieu teh pan
kawit nama mah haji teh ieu Mohon. 162 Mohon. tak ieu nama jeung 4 miliar 500 Mohon. kali 1/8 Mohon. kawit nama 1/8 tina 1,3 teh ieu tak ieu nama 1/8 tina 4,5 miliar bang jadi 500 seberapa nih? 562 dibagi ke tujuhan Sok asup atos 160 terus aya nu mahaji delapan wariskeun ka ieu ka tujuan. mun ieu Kan? Anu mah tidak 1/8. Tidak 1/8 Pak Ustaz. Oh, anu geblengna. Anu mah tilu sabeulah nade. Kan ke Ustaz, tanah teh bagi dua. Bapak sareng teu dibagi dua. teu Kan tanah ahli. tanah nu mana Teu tanah sesak gantung. Tanah anu mahaji. Bukan hak kebagian. Hak bagian. Kan hari ieu makan sok dibagi dua. Anu 1/8. teu Ente kan Ustaznya. ieu teh pan kaungan Bapak Mukhlis Mohon. oh kalungan Bapak Mukhlis ieu mah Bapak anu usaha Mohon. Bapak anu ieu nu tak maji mah teu ngiring-ngiring Bang Mohon. Secara ieu mah Dibagi dua. iya. Secara eta mah da emang mahaji mah Mahaji mah di ditu, suami. Pan. Nya. Ikut suami. oh jadi usaha teh usaha Bapak sareng maji atawa bieu Bapak unggul Sesarengan salah satu. Sesarengan nih mah warkasa. di dieu Mohon. Jadi dia sesareng. Apa tuh bagian kaulaan? Kopi asli, kopi. Keur mahaji teh sakit. upami kitu mah geus sudah Jadi ente mahaji calik di dieu tuh soalnya Pak Haji teh sakit. Selalu standby di dia. Sok miringan Kan usaha. ngambil uih. Ini sesareng. kinten-kinten persentasena dan teu Ya, setengah untuk perbandingan 70-30 lah. Nah, 70. jadi 70 nu Bapak Ya. 70 nu Bapak 30 nu maji Itu Naon, kumaha cenah? 30. Ya, menuju usaha. Oh, 40 Apakah genep mahaji teh terlibat secara utuh 40 mengelola genep bahasa sarengan 40 genep puluh lah pilih lagi Sudah mah. suami istri mah warkasa penyakanya aya sistem persekusi gitu. jadi kieu mengkan Indonesia saya mah terlibat juga. Iya, Cuman terlibat. teu totalitas. Nah, mah. ini makanya tos bagi 30-70 teh. 70 baik itu itu tapi pan ayeuna mah pan tos buleut yen ieu teh bagi keuneun we lah gitu Laras bagi itu. bagi keuneun da Bapak tos teu aya mahaji tos teu aya gitu berarti upami Bapak tos teu aya mahaji tos teu aya mah tos we teh hatosna itu hakikatna bagi keuneun ka tujuan Mohon. itu dibagikeun ka tujuan Anu apa panginten dibagi dibagi nu apa dibagi salapan salapan anu rumah kemudian haji tapi kalau dibagi oge di ini tadi Dibalikan atas, teman. tong ikan di luhur aya catatan jangan ieu 70% sareng 30% di kamungan Bapak kangen mahaji nya anu Bapak teh 1,1 teh berarti atuh aya nu aya mahajian Kopi. Jadi 2 kilo 5. Anu ku hari tah mah Pak Ustaz kieu di itu teh di lamur teh dibagi dua we gitu. Ya menurut pemikiran mah kan secara terang-terangan hukum waris mah tidak ada. Oh gitu Iya, dibagi dua. nyesatnya itu mah di 50% padahal eta teh istri mah teu terlibat langsung ai kitu mah pangintennya aya lah ieu teh 30%. Ai teh payun mah waktu ke haditu itu masih meresan 1,1 dibagi 13. Dibagi 13. Mohon. Ai mahajin teu kabagian. Bulan Tahu tak? dah aja. Tuh. Kon 1,1 bagi 13 abdi bayarna ka ditu heula kitu. dari bagi dua Ustaz. Berarti itu bagi Jadi kieu pangaos 1,3 teh dibagi dua. Saya bagi duanya. Lain Teu. udah abdi Oh, ngatangna. teu dibagi dua. teu dibagi heula dua ka mahaji. Henteu. Tahu Tuh Lampung tuh. 1,1 berarti bagi 13. Tuh.
Ya, Mate penting. ente ieu teu aya. Pan mah haji 1/8. Teu aya lah. Tacan 30%. Pilih lepat abdi na tanya pengcatatan. Tacan 30%. Da Kang Amun panu ngaturna abdi teh kenal. Tak ieu nama kieu we. Bade 70%, bade 30%, ayeuna mah ieu bagikeun ka urang. Nah, gitu mohon. Dan 7% dari 1,1. Upah mohon. Berapa? Mah haji 30% dari 1,1. Janten upami kitu mah Kang Hasan, jadi Kang Hasan masih kena gaduh berarti. Kilo Bapak. Pan 100 tah. atau semua cetet. 120 kan apa? Ngan teu kanying ti mahaji. Oh. Mohon atas tadi kan segitu. Oh, jadi bagi dua ada Haji? 30, 30. 70 kamuan Bapak. Hari pemikiran kita mah bahwa tanah itu dibagi dua heula. Nggak bisa bicara ini bagi dua. Dibagi dua heula. Dalam pun dibagi Jadi dua. anu dibagikeun mah nu tos pupus we. Mhm. Misalkan bapak ya nu ti payun anu bapak heula dibagikeun. Mhm. Usaha anu mah haji mah masih kena jumenang. Tacan aya komitmen ieu dengan harga yang 4,5 itu. Gitu. Upami ieu tanah 1.300.000 teh bagi dua, Bagi 20% kawan mahaji. Nuhun. Allah aku Eta mah harus 50-50. Mungkin tak can dicanak sumur. Nah, eta karena tadi Aku mah. Lieur atuh eta mah soalnya ilmu aya Pak Ustaz mah. janten upami nu dibagikeun ka itu teh 1, nu 1,1 teh tinu 70%. Di nu 1,1. Oh, dan nu mahaji pan teu ditacan Berarti- turun ke. Berarti Tapi langsung. nu 70% teh mahaji teh kenging 1/8. Oh, tinu bapak. Oh. Nah, Pak Ustaz punten pertarasan. Yang menentukan 70 dan 30% dari mana? Tergantung kepada seberapa Peran. jauh peran si istri kepada suami. Udah eta mah nu apa punten kumaha? 40 ke 60 aja tapi. Da, 40. nya ada masalahna kan abdi mah ada Di- pelenguknya di- gimana? Aku Pak, aku Iya, Di we, depan peran- suami yang sukses itu ada istri yang lamun mendukungnya. condong karena iya. Soalnya mah haji kieu dongengna lebih cerewet. Harita teh dina usaha teh dia. Nanti pasti yang modal nage ku Soalnya Pak Haji. orang-anak mah haji. Tuh, Ustaz. mau gitu. Ustaz, Oh abah ini soalnya Pak Haji nah. Iya Eh, iya. teh modalna teh ti tira tirama. teh tirama kawalona mah haji. Ieu teh ieu cenah kapungkur teh. Terus Nah, ieu mah tiasa di abah ini 50. pasti anak mau teh. Mana? Mau biasa 50-50. Gitu. Oh, Kamu sejarah kalinya mah. 50. Oh, aduh itu sejarah. Makanya kawali Ini 50. modal Jadi Bapak modal ini. awal nanti ti nama kawalon. Tapi ari cek sepuh di lembur mah 50-50 da sejarah Nah, eta. gitu. Jadi upami ningali itu mah Apa 50-50. sejarahna teh ya urang Kata amarane malah lentik ele urang masuk ngaranyakeun. 50-50. 50-50. Upami sejarahna kitu nya Pak Ustaz nya. Oh. Nah, untuk keluarga ku Pak Ustaz tadi Oh, jadi bijaksana. modal baik. eta ari Iya, yang urang mah ti Soekarata Bah ini, bah ini kare nyeun. Kalau 50-50 itu Mak ngobrol tuh. tak ayeuna ieu teh ti nu bapak teh tina 50-na kagungan emas apa dalapan. Oh. Tah gitu. ditamih deui. Mohon. 1/8 heula kali 5. Seperdalapan teh Dengan harga yang 1,1. So keluar kedua tuh eta mah 50 apa sabarata. eta mah sabaraha tumak lah we tumak. Iya teh Jadi punten yang menentukan 50 persentase tersebut teh Sejarah kondisional. Oh, Itu seberapa tumak itu 4 seberapa. jadi seberapa jauh istri 420. berperan? Ternyata si suami teh justru malah banget. Itu 420 we. berarti istri Bagi teh dua. peranna Iya. hageun. 210. Jadi ieu teh kagungan emak sapali, kagungan bapak sapali. Tak gitu awal kasar gitu. Nah, 4,5 bagi 2. Nyamun perhetangan ini mah jangke perhetangan hapangaos itu 4,5. Ya, so. Tanu 50% mang 50% berarti 3,3. Berarti nu dibagikeun anu kerjaman ieu mah 210 nya pusatnya. 210. Plus mun mah haji mah ditambah nu 1/8.
Iya. Jadi Coba dibuka itu meterannya sekarang buku. Oh, saya karena kita 1,3 dibagi 2 aja Pak Ustaz. Oh, 522. Jadi mah haji kagungan tinu 1,3 teh 500 juta langkung. Oh, hari Pak Haji mah teh kagungan ti Ibu Haji dan duluan Pak Haji. Kan ai sumun teh ya mempunyainya. Pak Haji upami kieu duluan istri daripada suami kabagian kan suami. Caroke satengahna. Upami moho satengahna. Ini apa? Lain 8 tapi setengahnya. Satengahna upami teu gaduh putra, 522. upami gaduh putra saparapat. 522 Saparapat. Oh, mendingan itu saparapat dibagi 2 Tade bapak teh menang deh. 200 Di mama teh saparapat. Oh, Untuk apa ya? upami payun itu. Lan? Upami payun itu. Oh, lamun payun itu, lamun bapak panggilan maut teh 1/8. Mama, lamun mama panggilan maut saparapat abdinya. Gitu. Lamun boga budak, lamun teu boga budak. Dalam ahli warisan mau kudu molot apa ajinya. Oh, Maroid itu ya. berarti 1,1 teh dengan harga 1,1 Ustaz berarti dibagi 2 ya. sing tuliskeun heula. dibagi 2 berarti 5,5 550. Ya, Mang. 550 Mang 1,3. Tambah 1/8. kali dibagi 8 Kang punten sabaraha meter? jadi 261 Hah? 261 Kali Sadayana. 522. Pak Ustaz. 522. Tegaskan ke Pak Uli 1,3. 522. 1,1 1,3. 1,3 dibagi 8 Ya. jadi 162 gitu teh ya. Ya tadi teh. Tadi teh ya Iya, 162. Tak ya. Mohon. Berarti emak teh 500. Satengah kami iya. Mohon. Nuhun. Sok eta. Tah, mohon anu mah. Nu haji mah Anu Jangan haji 500. 550 ditambah 162. 550 Jadi ageng ditambah mah haji. 160. Aduh, mah aja dah bungkusna dinya. Bener. Bisa macam. 700 Tuh, 700. Sok, Mang. Mang Haji. 700 tah. Dibagi 7. 700. 700 berapa? 712.500 Sok, eta 712. serat leuna dibagi Dibagi we ku 7. bukan coretan. Kela Mang kela 700 acan di eta. 712.500 Kela tuh si Mang si Pol. Salah satu kita apa nulisna dari mana urang. Lain eta bisi pohon angkat. Entah, anu tadi mah geus laras, amun dibagi bagi 2 mah. Kan eta anu rada bingung keneh abi mah engke ngitung di nu mahajina. Kan nu mahaji berarti kan itu mah pangos 4,5. Gitu. Berarti 4,5 teh dibagi 2 deh. Ente Betul. jatuhna per meter sabaraha? Iya. Kan itu si tanah teh lamun 20 batak berat bagi 2. Berarti Kan anu 20 10 batak anu bagian anu kamu anu nanti anu emak nyetang emak. Mohon anu kawan mah haji teh berarti 700 seberapa? 712.500.000. Berarti setengah nalangkung. Nu ieu teh Nuhun. tah 700 sakitu. Nuhun. Tah nu itu mah pangaos anu itu Nuhun. 7,3 mohon ieu mah pangaos anu ke 4,5. 4,5. Setengah ada 5 gitu mah. Nya kudu jelas di sini. Iya. Jadi anu 50% pangaos 1,3, anu 50% pangaos 4,5. Tak itu. Jadi 1,3 terus dibagi eta 712.500 ya sok dibagi 7. Bagi 7 Ustaz. Bagi 7. bagi 7 aya anu apa-apa bagi salapan. Mangga ke ditu musa ta eta? Hah? Nu apa bagi salapan kade.
Apa Kang Hasan kan masuk? Hah? Anu apa Kang Hasan masuk? Iya. Bagi salapan ini bagi 7. Nah, anu apa? Ya. Apa mereka ada sumun sampai 8. Atos sejanak sumun. Atau sejanak sumun kali bagi Dan tos anu perhitungan ieu mah nu ieu. Hitungan emak. Bisa 20 genap. Masih aja gitu. Anu genep mah ini ya dibagi 7. Tapi itu Pak, urusan terjadi jadi jelas bagaimana terus angka-angka. Mas bonnya ya terpaksa banyak dari kontrakan. Hari abi mah kadang-kadang prak dino emutan. Ieu tanah dibagi 2 teh 261 dengan harga 1,1. Kan berarti 550 kan? Oh, teh. 550. 550 Itu sadayana teh sabaraha meter? 522. 522. Berarti nu mah 251 nu apa 261. Oh gitu. Tangke mah nu 261 anu mahaji mah pangosna 4,5. Tak itu. Iya, itu. Gitu. Oh, 4,5 plus 162. plus 162.500. Jadi mahaji teh panginten Plus 162.500 teh akan dietang ku harga ayeuna nang teh. mohon. Nya. Jadi 4,5 ih. Mohon. Mun pangaos anu 4,5. Nah, 162.500 teh bakal jadi pangos 4,5. Tak itu. Nya. Nya anu 261 mah, 5 haji mah. Jadi 50% Kasakolahkeun deui gitu. 50% langkung pangaos 4,5. Nu itu 1,3. Berarti tinggal naraskeun itu meureun Sat. Nu tadi dan tos 50. Gitu. Kalau atus ada nih 2, ya kantun di eta. cing eta kalkulat ieu kertas anu kosong. Kertas kosong maksudnya. Arah ke. Ya, pakai dilarangkan kalau kawan. Bagi we 7. Anu mahaji mah geus beres sami samu ieu kan anu tadi. Mun pan eta mah kantun we dibagi 7. Oh eta mah tadi mah Bagi 7. Mung Kang Hasan 500. kedah nami teu Kang? Lan, Kang Hasan nanti kedah nami teu? ada nami. Anu Oh, obat kita nami mana mi kan wayana tadi. Dua malam sana. Iya 20 Ya gan. anu Kang Hasan kan aya sumur anu emak. Sanes. Itu Pan ieu teh 1,3 pan. Mohon, Namanya 100 pan akang teh. mohon. Mun ieu samantawis pan perlu Mohon, berarti ada nami. nami. Nami Haji. Ustaz, abdi mah secara hukumna Pak Ustaz nu nambahkeun. Nami. Ya, Angka abdi mana? mah mohon memberikan informasi ya nawe abdi mah pangaos gitu. Mun upami teh mah akan Kakang Hasan namanya 100, maksudna tamihan. Mohon. Bil kirang. Batak cek abdi oke tadi anjeuna kagungan kapiat teu bayar teh ada kemungkinan Oh, punya hitungan ke situ. nya, Pak. Tuh. Jadi ayeuna teh itu teh maling mah malik mayar ka urang atuh. Mohon anjeuna teh hutang nu enggal pengambilan barang teh di atas 130. Non, lah ulah salah paham. Lah, Lah eta menu baru udah. nanti ente ari akan terpisah terlepas dari konteks di dalamnya dia punya hutang ke kita gitu. Iya, tapi ulah sampai di kabeh duit baru dak mah warisan ti bapana. Ya itu mah ada hak bagaimana pengelola. Naonana? Ya ari itu teh carokena teh kumaha Kang? nikah deui. Cara beda teh Tanggal walor gitu. bulan alhamdulillah secara agama saya gitu. Pak Ustaz, upami teu selektif sebagai kan Kang Hasan teh amanatkeun ka abdi. Mi HP budak, mi HP warisan bisa aya kebagian ka abdi. Tuh eta geus amanat teh ka abdi teu ka ieu teu ka pamajikanana. Dari secara aset mah anjana ge cukup lumayan. Oh, Gitu.
itu cukup lumayan waktu cuman pengelolaan aja teh. ketiasaan. Jadi rumah yang dia diami nu abdi terang, terus kontrakan ada 2 tempat. Kontrakan anu di Pengkar, sareng kontrakan anu di Dekolot. Jadi aset mah aya. Aya gitu. Kan perusahaan bangkrut. Itu waktu Sukadi mah alhamdulillah majeng. Oh, situasi ayeuna Situasi aya namanya itu. mengkhawatirkannya. Karena bisa rezeki barudak kasedot gitu masalah nama. Kan soalnya naon kudu terpisah. Pertanggungjawaban Ika jeung salah Kaserut kumaha tuh akan kaditu ka dia hutang seueur. Oh tuh bisa nu budak mah. Bisa tapi Justru kan Ika kudu mereka budak lain kalau nu barudak kasedot. Lamun ka injem beda deui. Ya mah teknis secara dia Lamun teu urang menggaris bawahi gitu. Karunya ka si genep. Ari eta barangkalina aya minat Kang ieu kan kana material aya tah Iqbal. Oh, nya urang pajengkeun ku urang. mohon. Dati payun oke. Ku abdi mohon selalu dibimbing diarahkan satu manajemen, cuman memang nggak tahu kenapa setelah menikah dia ingin berpisah. Terpisah. Ayeuna upami duitkeun deui duitkeun bisi ieu deui Bijaksana canak. kabaun. Mang udah sampai ke mana? Kan? Atau sudah berarti kan dulu mana? Iya mah namanya hak ti bapak, sesak gantung hak ti bapak 1,3 dibagi eta dibagi 7. Termasuk emak 8. Terus emak Atas hak emak dari 4,5 M 562.500 dibagi 7. Itu dibagi 7 saatnya. Mengunduhi ka dieu. Ya, atau sudah. dibagi 7. Kan ini mah terus bagi 2 mah haji tinggi dia apa 550 seper 8 685 jadi 550 dikurangi 6875 jadi opat 8 hiji 25 dibagi 7 Terus kan Abang Nur, tadi kan orang surat asal Nur. Terus ada 8 bagi 7 berarti Ya, Pak Ustaz ini ngobrol. kali 2 judul nate tad. Wih di Bandung yang nyana kantor. Gemot. Sampai sama kita merah. Dan mau cakap itu karena sing benar adalah Merah Pak. Dan kita teh begitu favorit teh kopi 18. Ada 2,5% ya bosan. Anu aya sesa, lamun anu lunas bor-borek na re. Ayo da gua ge persentase ti hani ieu lah buru ngawinkeun 4 kali ya. Buru ngawinkeun 4 kali teh Pak, izin abdi wae sadayana. Sabaraha sakali izin ge tanda tangan teh atuh. Ka hani teh pada singsinan cek abdi teh. Daripada eta udah jiru. Ini satu pintu. Aneh. Hari 4 pintunya besar. Bobo, dan ulasan ku akan kiwi dia jangan balik mayar. denda gitu.